sia. Eta kenang pamere leuheung-leuheungan we dibere. Daun kaung, emang na aing aki-aki diberi daun kaung. Hirup teh geura kudu bersyukur. Ganteng sia. Aing keur peuting gadang main main game we terus gawean teh. Aing aing can can sare teh geus sakedeungeun. Ya inti nyaho-nyaho acan hujan oge kieu. Ayeuna hudang sare geus dititah ku indung aing ka warung, nya ka warung teh sieun dih. Ngalewatan imah budak lembur. Aing kudu kumaha ieu euy. Aing mah kudu kudu nyamper babaturan ya, kudu nyamper si Anggi. Eh si Ikon euweuh deui aing tanggung jawab. Lah inget emang si Anggi. Assalamualaikum. Salam. Ron teh euy, friend. Tuh, saya. Kenalan euy. Ah, biasa keur nyawa korek pareum dek mah. Aing teh aing teh ka warung ya teh. Ngan aing teh sieun. Aing teh ngalewatan budak lembur eta teh ka warung teh. Ngan, kumaha nya? Anter atuh sia. Celak nanya ya. Anter lah. Apa si Iki euweuh tuh da. Heun mah. Atuh sia mah. Ayo ayo lah. Ya saha ya? Oh, aing ngan coba reumis deh. Geus semua mere jalan teh nu hese atuh. Kita ieu ini budak lembur teh. Begini. Emang kunaon sih ya? Ya aing teh kieu ya, pan aing teh kamari ya teh. Eta heuh jahil lah aing teh ngeprank, aing ngeprank lah kumaha jahil lah kitu intina mah. Heuh, nyaho. Motoran eta naon teh motor budak budak lembur. Aing teh dikotoran jeung si Iki teh. Terus teh aing teh kieu weh. Ah kitu pokokna mah loba salah aing teh. Aing teh aing teh ka warung teh aing teh nganyuk tah ka mang kopi teh. Teh aing teh kumaha aing rek ngalewat teh pasti budak lembur aya di hareup. Heuh nya. Kumaha sia? Aing sia we tinggal heuh. Aing heula we. Aduh, deka. Ya ti isuk ngan hujan we deka. Ieu mah nih karak root ayeuna di deka. Kamari ek yang pamajikan da hujan nih ka kokocrot baseuh ieu mah awak aing. Yuk, barudak deui. Ngumah motor aing kemari kalaka di kotoran. Pas dititah nganyuk ku aing sabunna. Barudakna di kalaka arareuweuh. Goblok teh kamarana teangan ku aing mah budak itu mah. Baru deka. Pararoek. Pararoek ieu deka euy. Ini harieum ieu mah di eta teh. Bona ieu kuguludugan jeung arek hujan ieu. Tapi deka ieu barudak asa can nenyo-nenyo. Wae deka tita tadi. Aduh. Boleh tungguan ah di dieu sok liwat da. Wih, aya euy budak lemburna. Tuh itu tuh. Heuh udah kecapean. Heuh. Ya, Oh, itu aya euy tuh larang hondona. Ah aing nyumput ah di dieu. Euweuh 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 ini mah. Ayo, ayo urang lewat ya. Eh, sia mah hitut nih. Ya, goblok atuh. Up. Tuh, pan euweuh si anjir. Heeh, heeh. Itu euy. Berhenti di tempat gerak. Yuk. Mundur 3 langkah ke belakang jalan. Aing teh aing teh arek ka warung apa rek upacara? Teuing dah. Hei, Malik Jang. Hei, Eh, naon? Sing berenah sia. Ngabaris sing berenah rek teh hayang nyaho. Lain kitu sia cicing dinya sia ka dinya aya omongkeunna aing ka sia. Tah kitu. Eh sia kamari anu ngotoran motor aing. Oh, lain urang. Urang lain urang we sia. Sia ieu mah moal deui ieu di budak. Teuing mah urang teu ngiluan mah kamari mah. Emang eueuh maneh mah teu ngiluan da mana mah bengal ya budak aduh. Urang deui gitu. Terus sia rek kumaha ieu? Arek ka warung eta mah. Ka warung, ka warung. Eh motor aing kamari nah ditinggalkeun. Si Iki ngajak kembali cenah. Mabar ya mabar cenah. Kadengena teh ngahina-hina motor aing, motor beres beres naon beres nyamut mah. Motor geus kumaha bararejan ieu geus pake narahal eta teh alus cenah mah da kitu teh. Eh, lain urang. Sia ah aing nyaho. Si Iki, si Iki. Aing mah capek we aing. Balik ngubahan motor. Kieu we aing. Aduh. Si Iki kudu teang aduh asa. Awas siki-siki ayeuna mah. Teh aing aduh. Aing mah teh yang nyaho ayeuna aing pangmeulikeun rokok. Rokok jeung kopi aing teh yang nyaho ayeuna mah. Nu itu ge can dibayar Ah ngayuk. eta mah terserah sia aing mah teh yang nyaho. Ayeuna ge urang kita ka warung ku urang. Geus balikeun heula kana eta kana rokok jeung kopi. Kayak urang dicarekan meureun. Ajeun. Kayak urang jadi durhaka mun ka kolot. Aja soalnya jadi durian we nyarocok jadi durian mah. Bukan ini jadi film naon cenah tadi? Nanti Nanti ada. Anggus pro film-film lah kalian ke warung buru-buru ku aing ditungguan di dia dekat motor ku aing. Aduh, eta budak kalau kabalik direk naon deui atuh. Ieu barisanna can dibubarkeun kumaha cenah. Kepala upacara ini tuh ini tuh. Iya tuh gitu sih tuh gi. Aku sia we. Aing sih mau kopi ku kamari ge can dibayar mana? Ini mentakan mau bayar geura. Nanti buka duit teh aing nanti ka warung tuh duit aing eueuhan. Tipis. Geus lah kuduan we. Heula yuk. Mau beli. Nah, Mau beli. beli naon sih teh barudak? Eta beli rokok jeung kopi. Heeh. Beli rokok jeung kopi. Heeh. Suka balik ke can dibayar putikeun. Eh, eueuh duitna mah. Make eueuh duitna. Buka duit can gawe. Penta ka anak eta, anak naon teh? Budak Ka lembur. budak lemur. Penta ai puguh-puguh teh masih hayang ngopi tah bawa cai herang jeung daun kaung tah. Ah, piraku mak. Ciherang jeung jeung daun kaung kieu, teh urang dicarekan meureunnan. Ah sabada teuing aing mah teu milu urusan. Ieu ada hayang ngopi jeung udud mah. Kudu boga duit. Atuh. Buka duit. Bawa duit ada kosong bisa. Sabada teuing eta mah terserah maneh rek dibawa mangga moal mangga. Ulah, ulah sok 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 soan gara eta boga duit mah ulah sok hayang ngopi sagala rupa meni balaga bejakeun barudak ka budak lemur ulah sok sok soan ari hayang ngopi hayang udud mah ari teu boga duit mah kitu nya. Teu pentingin dititah ieu teh. Oh eta sih kitu teh harek moal pokona teh nyaho urusan we pokona mah. Buat heeh nuhun mak. Heeh sami kitu ah sabodo aing mah. Aduh, teh. Oh, ka ucreugan da barudak wadi titah ku kolot teh. Tah rek kudu duduk lah di dieu ye. Supaya rada gaya gitu tah. Oh, gitu tapi nama tuh. Mawa tapi kopi nama. Ah, udah ka dieu lah. Lila teuing aing mah. Pan bi teh dicarekan heula meureun. Sia meni lila amat teh ka ka Saudi sugan teh ka meuli ieu teh. Dicarekan baku emak. Beneran. Naik kapal meureunan. Naik emak-emak, henteu naik emak-emak mah. Utang cenah bayar. Tong sok-sokan hayang ngopi hayang ngarokok teh bukan duit mah. Cek saha eta teh cek saha? Emak. Aduh eta teh nyaho sugan aing preman nu nyekel di daerah dieu. Ngaran preman. Aing ku pamajikanna diciwis teh. Sia ngomong naon? Henteu. Ah, Ku aing bila perlu ditutupkeun ta warung kabehanana. Maksudna ganeng ditutupkeun teh lamun geus burit kita ditutupkeun maksudna aing mah nyaa Oh. sia aing nyaho gitu. Mana sia eta na rokona? Iya iya rokona jeung kopi tah. Eta sia. Eta kenang pamere leuheung-leuheungan we dibere. Dun kaung, emang na aing aki-aki diberi dun kaung. Hirup teh geura kudu bersyukur. Ganeng sia lah. Diajar meurih. Aing ngadang dun kaung mang. Kamar ge batuk pan mun sia geus nyaho kamari aing batuk. Tong didaang. Bisa. Tah. Heuh, ditutupan aingnya batuk. Meuli rokok teu bener. Teu boga duit urang teh. Aduh, sia. Cek aing ge kopi lain ciherang. Yang pamere eta ge. Kopi ciherang mah aing ngebop ateg tuh di dapur oge loba. Atuh kaluarkeun suguhan bang hayang gitu. Uh, eta sia kalakah. Terus tuh nyungka preman di dieu. Pan cenah tamu itu adalah nanti raja. Raja. Tah. Ah, aing mah. Sia. Ayo Mang Kopik mah dari ditu. Eueuh, Mang Kopik mah teu sama kerja we. Bawa duit jakun we, tagih HP ke gerak. Ya sia kumaha ieu? Jauh ka eucreugan aing mah. Kumaha ieu teh? Leuheung ya. Bere Ciinum ku emak tuh. Dibere eta tuh dibere daun kaung. Daun kaung mah geus aing ngadurukan. Boga, aing durukan sok. Si duruk jadi si hujan. Eh, tah sia gara roblog amat. Ngaliarkeun kana otak aing. Bejehna tiris durukan geunaheun hana teh. Ieu lah sia ini tah. Batu bisa. Sebarang runner aing Tidak mah. tahu terima kasih. Ente teh terima kasih lihat meni eueuh tuh bisa ngandalkeun pisan. Tuh. Aduh, deka. Salah leucreug boga anak buah teh. Meuli rokok kalah ka daun kaung. Meuli kopi kalah Ciherang. Ah, aing mah. Kacau.